Bismillah walhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Nusalli wa nusallimu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq an-nasiril haq bil haq al-hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya man kullu khairin kulliha biyadihi wa ilaihi yarji'ul amru kulluh. Ya Fatahu ya Alim iftah alaina fathan qariba. Ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim. Amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ja'alnal qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu ala aqibai. Wallahu a'lam bimuradihi tsumma rasuluhu ila akhiril ayat. Salajengna masih keneh tetep dina mertelakeun perkawis ngadalilan dina perkawis madhab ka kiblat teraskeun hanca kamari. Salajengna Allah Subhanahu wa taala masih keneh tetep dina mertelakeun sejarah daripada terjadinya kiblaten, terjadinya dua Ka'bah, terjadinya dua kiblat. Mana kamari sebagian cerita parantos dipertelakeun. Salajengna Allah Subhanahu wa taala neraskeun kana dawuhan anjeunna saur Allah wa ma ja'alna al-qiblata wallahu a'lam bimuradi summa rasuluh. Saur Allah Subhanahu wa taala jeung tepati-pati kami agung aya soyarna ngajadikeun kami agung saur Allah Subhanahu wa taala al-qiblata kana kiblat laka wahai asrafal khalqi ka anjeun al-ana al-jihar tegas adin ayeuna ye sur Allah tepati-pati kami ngajadikeun kiblat sur Allah Subhanahu wa taala ka anjeun wahai asrafal khalqi dina ieu ye sur Allah Subhanahu wa taala keur nalika Kanjeng Nabi di Madinah teh itu allati kunta alaiha anu mana kaayaan anjeun itu tetep renggeuna dina awal nama wa ya al-Ka'bah awalna pan anjeun teh kami di Mekah teh cek Allah piwarang Kakak keur di Mekah. Ayeuna anjeun ku Allah Subhanahu wa taala saur Allah anjeun nalika ngalih ka Madinah, hijrah ka Madinah, kitu dirinya ku kami saur Allah anjeun piwarang ngagiwan ka Baitul Muqaddas itu. Ta ieu itu sakumaha kamari teh Allah Subhanahu wa taala miwarang Kangjeng Nabi itu piwarang ayeuna itu ngageligeur kiblat ka Baitul Muqaddas taklifan lil Yahudi. Karena ngada demen itu ngarasa ke ahli itu ka Yahudi di saat harita itu nya manawi Kangjeng Nabi pasalla ilaihi sitatan aw sab'ata asyara sahran kirang langkung Kangjeng Nabi di Baitul Maqdis ngiblatkeun ayeuna itu madhab ka Baitul Maqdis kirang langkung itu 16 sasi antara 17 sasi itu summa huwila salajengna Allah Kangjeng Nabi dipiwarang deui ngaligeur ka Ka'bah. Itu jadi asal Ka'bah itu di Mekah terus hijrah ke Madinah piwarang ngagiwan ayeuna ka Baitul Maqdis selama 17 sasi atau lebih 16 sasi. Dan tadi dia itu salajengna sabada 16 sasi asal lebih 17 sasi Kangjeng Nabi dipiwarang malih deui ka Ka'bah. Ta ieu Allah Subhanahu wa taala naon? Tepati-pati ngajadikeun eta kiblat ti asalna di Mekah terus ayeuna hijrah ka Madinah itu terus Kangjeng Nabi piwarang ngagilek itu kan Baitul Maqdis. Ta ieu tepati-pati Allah ngagiwarkeun kiblat ila terkecuali. Itu. Jadi Allah aya tujuan.
terkecuali ilalina alama ala duhuri man yattabi'ur rasul wa yasrafalki. Kami agung soal Allah Subhanahu wa taala memberikan percobaan liam tahina ala ummati. Kami merek percobaan nyoba ka umat anjeun bener teu iman ka anjeun. Itu nya bener teu iman ka anjeun wa yasrafalki mata ku kami digiwarkeun heula ka Baitul Maqdis surah Allah Subhanahu wa taala. Taya Allah Subhanahu wa taala tepati-pati ngaligerkeun angin Allah buat merenya ho. Itu nya itu kana dohirna jalma nu ngikuti ka anjeun jeung nu henteu. Jadinya kau ningat ku Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah tos uningat mana nu bakal tetep renggenak itu ngikuti ka Kangjeng Nabi. Jeung Allah uningat mana anu bakal ngagiwar tegasna balik deui itu kana murtad manawi itu Allah Subhanahu wa taala anu bener-bener iman ka Kangjeng Nabi mayusadiqo. Ngabenerkeun ka Kangjeng Nabi ngilu ngagiwar ka Baitul Maqdis mimma yanqalibu ala kabai. Itu beda jeung jalma-jalma anu tetep aya yarji'u ilal kufri tegasna beda jeung jalma-jalma anu balik kana kufur. Itu kenapa mereka make balik kana kufur? Jadi sebagian golongan umat Kangjeng Nabi saat eta aya tetep rendenak itu ngikuti ka Kangjeng Nabi, itu ngikuti ngabenerkeun kana ngagiwar ka Baitul Maqdis. Aya oge sebagian jalma anu balik deui kana kufur. Kenapa? Sakan pidin. Itu mereka mamang dina agamana. Itu intinya mereka masih keneh leutik keneh imanna. Itu nu akhir bari mah kieu nya itu wadanan anna Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayratin min amrihi. Tuh. Mereka boga sangkaan, nah jigana ieu mah ngabaluang ieu Nabi teh ieu. Kieu teh puguh kiblat teh. Engko ka Ka'bah, tapi ayeuna ka Baitul Maqdis wah jigana lieur Nabi teh itu. Jangan tibaleus kitu jah ka Nabi. Dunya itu matak tong aneh. Itu ketika air di air zaman ini sarua itu nya tuh wah ini jangan-jangan Nabi liar ya itu nu air baring wakor tanda dari jamaah tuh nu air baring aya sebagian umat anu kembali di kana kufur naudzubillah summa naudzubillah tuh nya nah ieu itu dina perkawis ngaligeurkeun aya kibat wa inna hajang sanya wa in kanat lakabiratan illa 'alal ladzina hadallah wallahu a'lam bimuradi summa rasul. Jeung sanyana ieu tauliyah ngaliger kiblat saur Allah Subhanahu wa taala itu tegasna ngaliger aya itu ti Ka'bah itu terus ka Baitul Maqdis terus balik di Ka'bah ieu teh itu saur Allah Subhanahu wa taala kabiratan ay saqatan itu alanas yakti saur Allah Subhanahu wa taala ieu teh ngaliger ieu teh satu perkara anu sangat berat buat jalma berat itu karena dicoba oleh Allah Subhanahu wa taala. Bener jeung teu aya bener jelema di dieu. Itu sakurang-kurangna mah jang pangroding anu akhir zaman itu umat-umat baheula lagi loba anu itu ngagiwa iku mah itu. Matak berat saur jeung kaayaan eta ngalider kiblat teh berat saur berat sangat berat. Ila terkecuali moal berat cek Allah itu aya diwalkeun ku Allah illa 'alal ladzina hadallah. Saur Allah terkecuali jang jalma-jalma saur Allah kudu diberi hidayah ku Allah. Kumajang diberi hidayah ku Allah kuat dah. Moal dikakeun kieu moal ngarasa heran, moal ngarasa mangeng moal. Kenapa? Karena teu pati-pati Kangjeng Nabi ngagunakeun medamal satu perkara ima ucapan wa ima kalakuan angin wahyu perintah di Allah. Kadinya tapi jang jalma mang-mang kene sakieu Nabi teu lieur itu tebeda model baheula abi ngabongkaran kuburan baheula harpa kene teh abi ngabongkaran di kuburan anyar balik dibongkar bade teh keluar dari kabeh itu abi aja dibongkar kabeh dibongkaran ku abi tanona batakna itu diganti ku batu pan kabeh urang disurut teh lieur aja sasar pan ibu teh sasar itu dan pugeun bala biasa di bata padahal salah itu urang ngalampong we kadikeun bener enggak tak kitu jadi disebut lieur kudu lieur macam itu nya matak tong aneh ketika urang nanyeureun agama nu hak anu teu akur jeung kabiasaan pasti nyebutna aneh lieur podo teh teuing dipikalieur ku jelema mah asal lieur cek Allah we tuh nya nah terkecuali jalma-jalma diberi hidayah ku Allah moal ngarasakeun berat moal
itu di golongan-golongan jalmin justru kumaha justru rek ge jang jalma mukmin mah nu percaya ka Kanjeng Nabi ngikuti samina wa ata'na itu mata itu ieu teh Allah Subhanahu wa taala ngalihkeurkeun ieu kiblat teh semata-mata mere itu cobaan Allah nyoba mana nu tetep perenggenak jeung mana nu tetep perenggenak padahal Allah uninga saha nu bakal takjeng Kanjeng Nabi jeung saha nu bakal baik di kana kakupuran Allah tos uningan ieu mah semata-mata Allah kitu. Nah, gitu. Surah Allah. Salajengna ayat Allah Subhanahu wa taala nu salajengna wa ma kana Allahu yudhi'a imanakum. Wallahu a'lam bi muradih summa rasul jeung teu aya kaayaan Allah Subhanahu wa taala eta nganoler-noler. Itu ngania-nia itu tidak memperdulikan salatukum kana salat maraneh kami ila Baitul Maqdis. Karena salat Baitul Maqdis ta ieu nuzulul ayat itu asbabun nuzul ayat ieu itu karena si Yahudi jeung si musyrikin Arab ketika nanya itu digebes ku Allah. Itu kamari teh bijakeun takir. Ngomong dikir digebes. Tak siapa teh masih kena ke cucumur. Teu eureun jangan cucumur kita maleureun. Ila yaumil kiamat terus bebamus eta. Karena kabodohana, kabodohana. Mati antawisna ta ieu teh ayat asbabun nuzul ayat ieu itu karena muslimin itu anu iman ka Kanjeng Nabi digempur ku Yahudi jeung musyrikin teh. Dia kumaha urusanna itu cek maneh pan asal kakak bae teh terus enak mangkat ke Madinah terus dibalikin ke Baitul Maqdis terus dibalikin ke kakak itu kumaha itu terus kumaha jalma-jalma anu salat teh lah itu kakak itu berarti kan can ngaliger ka Baitul Maqdis itu kumaha tah salat di lemah tukang anu can ayeuna itu can dipiwarang ngali terus maot manten berarti salat ke Ka'bah teh sah meureun pertama kitu jarang langkungna babangusna teh itunya itu kumaha ketika itu jalma-jalma Yahudi Nasara Yahudi jeung musyrik Arab ngabarangusna teh itu seperti kumaha itu ayeuna itu jalma-jalma anu itu geus maot sancan dialihkeun kiblat ka Baitul Maqdis kumaha teh salatna eta lapur meureun jadinya Allah Subhanahu wa taala Allah wahai asrafal khalqi wa ma kana Allah yudhi'a imanakum itu wahai asrafal khalqi Allah Subhanahu wa taala saeutik itu moal nya moal nganoler-noler kana salat itu aranjeun kabeh nu dipigawe itu ka sancan ka Baitul Maqdis pasti diganyar ku Allah Subhanahu wa taala manawi itu jalma-jalma itu anu salat itu keur ka Ka'bah terus digiwarkeun ku Allah ka Baitul Maqdis tetep ku Allah diganyar itu diganyar ku Allah Subhanahu wa taala. Tayeb naon margian upana kitu innallaha binnasi laraufur rahim. Karena Allah Subhanahu wa taala eta itu Allah teh raufun. Allah anu banget mikanyaan ka binnasi abil mukminin ka jalma-jalma anu iman. Matak moal saeutik pagelan urang moal dikorteng ku Allah pasti aya ganjaranana. Itu diperintah satu acan oge sabar moal itu moal dikorteng ku Allah Subhanahu wa taala. Manawi surah Allah itu Allah Subhanahu wa taala sifatan qul raufur rahim. Allah teh anu banget mikanya ka jalma mukmin. Itu rahimun itu tur Allah anu melas asih. Ta ieu Allah Subhanahu wa taala bahasa rauf sareng bahasa rahim itu tanya sedangkan bahasa rauf jeung bahasa rahim itu upami ningali kana makna rauf leuwih bilaga tibatan makna rahim sakedarna cek perhitungan ahli bilaga tapi kade itu cek urang kuana ge rahimun rauf kitu guru-guruna lain raufur rahim itu protestan jelema anu kakarek kaji tah itu anu kakarek kaji kuana ge atuh rahimun rauf lain raufun rahim karena makna rauf leuwih bilaga tibatan rahim jedom mesti dilepok we itu urasna jeung ngaji jang teh awas pertanyaan seperti kieu bakal dilontarkeun ku jalma-jalma nu apal kana tafsir anu emang ieu jalma rek nyelakakeun umat muslim mata urang sing arapa nah atuh geuning raufur rahim sedengkeun makna rauf leuwih bilaga tibatan rahim nomor kahiji itu tayeu itu makna teh lil fasilah karena tungtung ayat kumaha tuh itu nu dipayun Allah Subhanahu wa taala dina tungtung ayat yahdi may yasha ila siratin mustaqim innallaha raufur rahim jadi tungtung ayat mim ieu ge mim jadi supados
rapi. Itu cenah jantan. Itu jadi itu ayat-ayat teh itu anu pangna make raufun rahim teh sedengkeun makna rauf teh leuwih bilagah tibatan makna rahim tapi geuning dibalik ke raufun teu rahimun rauf gitu. Tah ieu karena ningali tungtung ayat anu awal ila siratin mustaqim maka ayat nu ieu itu raufur rahim lil fasila itu bas eta itu salajengna Allah Subhanahu wa taala itu salajengna saur Allah qad nara wallahu alam bi muradi summa rasuluh teman-teman ningali cenah kami ayu wahai asrafal khalqi taqalluba eta sarfa wajhika teman-teman ningali cenah kami agung wahai asrafal khalqi itu kana ningalina anjeun cenah tah kana bulak-balikna wajah anjeun itu pisama lengak deui Kangjeng Nabi tah ieu naon jadi wasilah ayat. Nah di masalah sabab nuzul ieu ayat itu dugakeun Allah Subhanahu wa taala wahai asrafal khalqi kami agung ningali anjeun teh geus lengak deui gitu terus lengak deui tah ieu teh naon itu Allah Subhanahu wa taala ngahikayatkeun itu Kangjeng Nabi naon margina kumargi itu ketika Allah Subhanahu wa taala itu marentah Allah Subhanahu wa taala piwara ka Kangjeng Nabi ngaligeur ka Baitul Maqdis itu karena ngademan ka Yahudi teh parodia Kangjeng Nabi ridho kana perintah Allah dewasa bisa protes kali wa ahabba jeung Kangjeng Nabi mika cinta mika resep kana madep ka Baitul Maqdis teu protes Kangjeng Nabi wa tasala Kangjeng Nabi ngawaro ka Allah wa sholat mudah Kangjeng Nabi salat ka Baitul Maqdis teu mangpang selama 17 bulan atapi 16 bulan teh wa ma'adzalika tapi tetep Kangjeng Nabi itu enggoni ngawaro kana perintah Allah piwara ngaligeur ka Baitul Maqdis Kangjeng Nabi yuhibbu bi tab'i tetep Kangjeng Nabi aya rasa hayang teuing nah gitulah hayang teuing itu kiblat teh dibalikeun deui ka Mekah tetep Kangjeng Nabi enggon ngawaro teh hayang teuing kiblat teh dibalikeun deui ka Mekah awas sakala teh pawaniwan hak kakar kadinya gitu kakar katungtungna hayang teuing. Jadi nggone Kangjeng Nabi ngawaro kalau tetep Kangjeng Nabi tetep bina tabiat hayang teuing. Itu si kiblat teh itu dialihkeun deui ka itu ka Ka'bah itu nya akhir bari nama kayak gitu. Itu kumargi Kangjeng Nabi anu pangna berharap itu diuwihkeun deui ka Ka'bah karena itu ketika madep ka Ka'bah ieu itu lebih cepat ke orang-orang Arab bina iman ke Allah Subhanahu wa taala. Karena apa nama mereka itu kiblat adalah kiblat sakumaha Nabi Ibrahim alaihi salam. Manawi itu Kangjeng Nabi itu nyarios ka malak Jibril wa qala li Jibril wadantu law hawalani Allahu ilal Ka'bah. Itu wahai Jibril hayang teuing kuring itu mika cinta itu lamun seud Allah Subhanahu wa taala warandi kuring ngaligeur ka Ka'bah. Ieu teh Kangjeng Nabi hayang dikuring papala cek sur Jibril inna ma'ana abdu mitlu kuring ge sarua kos anjeun hayang kitu itu ya teh jan kuring ge sarua hayang mah hayang ka ditu hayang ka Ka'bah deui teh kumaha atuh summa urija teras sabar lamit dirinya obrolan malak Jibril sareng Kangjeng Nabi itu salajengna malak Jibril itu teras naik itu menghadap Allah Subhanahu wa taala. Wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi sabada ayeuna malak Jibril naik ke langit, Kangjeng Nabi lengak yudimut. Kangjeng Nabi terus ningali ka mana? Kana langit. Rojaan itu berharap ayyan zila Jibril. Sugan malak Jibril lungsur deui lengak. Qad nara taqalluba wajhika fis sama. Itu teh qad nara taqalluba wajhika fis sama. Lengak Kangjeng Nabi. Tah jadi lengakna Kangjeng Nabi teh sabada saya obrolan sareng malak Jibril jadi ngantosan can wae gini itu can wae gini gitu ya itu nah teu muslimin fa anzalallahu ta'ala salajengna Allah Subhanahu wa taala itu ngalungsurkeun ieu ayat qad nara taqalluba wajhika fis sama tah gitu nah salajengna itu Kangjeng Nabi urang sadayana itu dugiekeun lengak-lengak teh mustausiqat bil amrin kiblat Kangjeng Nabi itu sono sakumaha tadi teh hayang teuing Ka'bah dibalikeun kiblat diwihkeun deui itu dikeui ka Ka'bah itu naon margina li kana yaudu dalika li anau kiblat Ibrahim
karena Kangjeng Nabi mikaresep mikadeudeut karena eta kiblatna Nabi Ibrahim alaihi salam wa wali annaha ada ilal islamil arab jeung lebih cepat ngajak itu orang-orang musyrikil Arab saat harita. Manawi Kangjeng Nabi aya deui. Nah, ulah uwihna Kangjeng Nabi itu lengap deui nu akhir baring lungsur ayat Allah Subhanahu wa taala falanuwalliyannaka qiblatan tardaha Allahu a'lam bimuradi tsumma rasuluh. Salajengna Allah Subhanahu wa taala Allah falayuwalliyannaka itu ainu hawilannaka qiblatan tardaha. Salajengna surah Allah Subhanahu wa taala wahai asrafal khalqi itu jeung kami agung geus nitah ka anjeun hayo surah Allah Subhanahu wa taala itu hayo geura malik deui itu kiblatan tardoha tuh kana kiblat tuh dipikir sepkumanya maksudnya Ka'bah sabada 17 bulan atau sabada 16 bulan teh ta ieu Allah Subhanahu wa taala itu sabalana Kangjeng Nabi dipiwarang deui ayeuna Allah Subhanahu wa taala palanuwalliyannaka maka sok ngaligeur deui wahai asrafal khalqi itu tuh kana kiblat dipikir itu aya tuh hibuha dipikir cinta ku anjeun dipikir resep ku anjeun ta ieu iraha ulama ta ieu jatuhna teh pertengahan sasi Rajab dinten Senin dina tepan duhur manawi kiblat dan ieu 2 rakaat ka Baitul Maqdis 2 rakaat ka Ka'bah. Mata kayak sebut majelis kiblat teh kayak tinggal di kana. Mana sih majelis kiblat teh? Itu lamun kamar kayak tinggal di mana kiblat teh ya. Jadi 2 rakaat ka Baitul Maqdis, 2 rakaat ka itu ka Ka'bah. Tah ieu itu salajengna jadi ieu pertengahan itu Rajab. Itu. Jadi sejarahna balik kana kiblat ka Mekah teh adalah pertengahan Rajab. Berarti niti di kaping 15 16 lah Rajab saat harita itu. Abi geus ulama lain jeung abi data apa? Hitungan apa percaya ka ulama daripada ngorek sorangan lieur kain. Itu benar teh. Iraha sih Pak dibalikkan di ku Allah teh adalah itu pertengahan Rajab saat harita. Itu dinten Senin. Itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, manabi saur Allah pawali wajhaka syatral masjidil haram mangga wahai asrafal khalqi sun Allah wallahu a'lam bimuradi tsumma rasuluh pawali hayo geura balik deui mana ka mana tuh itu wajhaka itu badan ente lain pamanteuan tuh aya badanna wahai asrafal khalqi buru-buru tah itu geura balik deui badan anjeun ka mana istaqbil salat dina waktu salat madep ka mana satral masjidil haram tuh ka masjidil haram tegasna ka Ka'bah manawi di dieu ya praktek nalika pawali. Nah, hati-hati mata abi perlu jelema-jelema opatan jang contoh Ayyib si Walid Mang Yayai Andi tadi jeung di perhatikan mana ieu dina pawali wajhakana hati-hati Baitul Maqdis itu wetan Baitul Maqdis itu kabar jadi Madinah mah tengah-tengah ada yang apa buka Google manfaat gitu Pak. Ayat manfaat kan ada yang di Google nih. Dan itu mana sih Baitul Maqdis, manakah Ka'bah? Urang apa? Jadi keayaan Madinah saat di tengah-tengah lemurna. Di tengah-tengah. Jadi itu Baitul Maqdis, itu Ka'bah, itu Mekah. Jadi asalkan itu. Ya. Nah, itu terus salajengna berarti kan posisi imam di dia kan di dia tak. Nu sedangkan harita keur tepan duhur. Terus gitu pawali wajah ku Allah piwarang malik Kanjeng Nabi wahai asrafal khalqi buru-buru atau sok aja geura malik deui kan sekali itu otomatis langsung malik jadi mana leres teh nah hiji kade anu tadi istri teh aja oke dia itu nah otomatis di dia ulama fikih terutama itu cek sebagian pendapat saat hari takir teh can aya aturan ngaliger bebas. Jadi langsung balik geru, kalau Nabi Malikan itu ia langsung balik. Awe kadia, ayeuna contoh abi heula, punten kasih takatin layeuna. Masalah, masih. Nah, contohnya kan itu balik ya. Hijau ya. Set, ayeuna balik ka dieu jeung kana jangan luar kita kan bebas aya. Penting mah balik bisi, ka kanan ka kiri. Itu ngan ayangan. Umardi tayamun lebih abdul ningali kana kebiasaan Kangjeng Nabi sunnah nabawiyah adalah mayungkeun anu katuhu berarti maaf cek paham abi kieu tayamun
Jadi lamun kieu teh naon sih ngan asa teh akur jeung sunnah Nabi. Laras sampe dia. Itu. Jadi dia teh alur. Set. Balik lipat. Bukan sudah itu kan? Tuh. Oke. Berarti tinggal iya Pak. Ya. Nah, ayeuna itu otomatis nu lalaki balik. Saat balik nu lalaki. Nu lalaki mah iya. Pada ayeuna mah ganti lalaki. Bohong. Sok, lalaki yang balik. Langsung maju. Awek kamu set buka. Lalaki maju, awek kan itu. Mari. Paham tak? Balikan di praktis, pawal wajhaka. Langsungnya ia dacan ayam gerut, dacan bebas. Mari kali. Terus. Sup. Kira melangkung seperti itu, pawal wajhaka. Jadi imak seperti itu kurang. Mungkin paci macam ini. Terus apa berapa dibarengan jeung kieu contoh. Terus awal wajhaka. Malik atuh batal salat karena matak imam otomatis malik langsung set gidi pada kaki Ka'bah nu ieu langsung nu pamegat malik nu istri kali itu langsung malik. Ya, seperti itu. Pawali wajhaka kumargi itu ulama di dia aya anu seperti tadi. Aya oge langsung ke pancaki jeung aya oge cek ulama anu langsung ngikuti kana ulah bergerak itu lewat kieu gerakan berarti geus make ilmu fikih. Balikeun deui jangan balikeun deui. Tadi maksudnya pokoknya geus pabrik terpancaki jeung kali awal. Ayeuna pancaki jeung sebagian paham ulama anu emang geus make ilmu fikih berarti geus sagunakeun gerak ulah leuwih ti 3 kali karena gerak leuwih 3 kali keur salat batal. Contoh Jida. Ayo balik. Kali itu lah tuh. Kali itu lah ujangna. Kusabab ulah saja jar 4 awe jeung ngalaki ulah saja. Saja Pak. Nah, balikan deui. Saras tenang naon teh oke tapi emang seperti kieu. Jadi tadi mah contoh bebas, aya contoh nu geus make ilmu fikih nya. Ngarang uningan. Hah? Ngarang uningan. Mohon. Awas. 1 2 3. Nya? 1 2 3. Dah, teu naon. Ayo balik. Maju.